Kembali teman-teman kita makan bersama, ya silahkan yang sudah merasa lapar tongting api-api ayo guys asak mah banar mulai sok nih persiapan yo tanda biji. Dah, kita makan bareng, yuk. Iya, kan ini ya. Maklum kamera goyang. Pengemarana ripuh. Kamera goyang. Aku sih ngapal posisinya. Bohong deui nya. Duh eta lapak eta mah enak. Ya tadi itu. Ieu mah julang o deui. Ini anu herangan di luhur ngamerana umum yakin age milu gabung iya ini mau nunggu tapi gitu ta yakin yep tuh herang herang bisa dia. Ngelapak iya ada anu iya.
Ah, bedan. Karena kamera. Panik ya, Mak, yakin. Aduh. Kamu terus pindah ke Bandung, ke Jakarta, itu berhasil. Kita aing ge lapak kios mahal-mahal lah. Iya, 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 iya. Nah, kajian atuan tulang na bela. Enggak nyobakeun di ieu mah. Coba pasar. Mana jarum pling aye geus ge para mah euy. Lah sok apik-apik ge, da anger-anger daging beuheung ge. Dah milik. Lain ieu can aya mundurkan diri euy. Papa. Mundur ieu mah. Can aya nu KO euy. Da mun dikumpulkeun mah ieu teh. Aya sapiringeun. Kajian beuheung ge. Beuh pisan mah heuh. Jona eta euy melat na poro teh. Teu cocok mah teh dahukeun. Naon tah? Ceker. Aduh, ieu prek dalam perwakilan. Ayo euy ngundurkeun diri euy. Mulai euy. Aya kelembaran anu lur. Aya tah. Aduh. Tapi beras ya. Serang pisan. Serang iya mah. Saya sendok di tong. Mun aing dibalena deui tono. Kan masuk balenan itu kan udah. Lepurut. Betul. Pelimpahan. Ah, lokasi. Ah, nu kieu mah kumaha amal-amalan euy lapak hade mah tuh. Lokasi sia alusnya. Aduh, babung di parapatan. Tah ieu sia. Ya. Tah. Duh. Ini tadi kolong tah. Enak apus euy. Dua bulan sekali. Oh, mamang demong mah seneng kulit euy, saborong ti tadi kana kulit terus. Daging mah dibikeun ka urang. Aduh, teman-teman ieu urang geus eungap euy. Eungap balas nagog ieu mah. Iya, bohongna moal di eta di. Ah, lumayan. Meuna eta ya. Ieu teh sabenerna mah ieu teh euy. Kur keju euy. Yakin. Ya. Sampai di sini aja dulu lah. Ini nanti digabung lagi malam minggu yang lain. Mohon maaf ini kehabisan nasinya. Sekian.